waktos ka waktos para mitranya dekaraosnya waktos menyerelek ieu hiji tanda urang betah hirup di dunianya para wargi. Mugi we ka betah urang teu sareng rido Allah kitu. Nya kitu teh tugasna di dintenna mangga nyangakeun bae lah mitra langkung uninga langkung maklum dina anggoning hirup kumuh di alam dunia ieu. Salajengna para mitra sadaya dongeng nuju di Hanca Kumang Jaya teh carios nyambung balik di Nusa Kambangan. Ieu dongeng karangan Ki Leuksa para mitra rada panjang ieu dongengnya, rada panjang gitu teh. Ayeuna teh nincak bagian ke 40. Memang kalan-kalan aya para mitra dialog, kalan-kalan bosen jeung kalan-kalan tapi da Mang Jaya ge tukang dongeng teh para mitra sadaya. Lah ieu mah naskahna kitu perang. Nurut ke naskah margi upami kaluar tina naskah engkena hiji waktos genjlong para mitra genjlong gitu nya. Margi pengarangna parantos ngarang atawa napi ngarancang dongeng teh kedahna kitu kitu di antawisna. Atur nuhun kasugri kaum dangu nugi kadanget ieu masih ngadangukeun ieu dongeng. Judulna balik ti Nusa Kambangan karangan Ki Leuksa. Atur nuhun mari dina ieu gambaran para mitra perjuangan nu jahat cenah ngalawan kapolisian gitu jaman harita para wargi kitu teh. Mangga atuh. Atuh saha cenah nu ka Nusa Kambangan teh? Mangga antosan bae dongeng na dugi ka tamat. Masih panjang ieu dongeng ayeuna nembege bagian ka 40 nya para mitra nembege bagian ka 40. Mangga ngaturkeun wilujeng ngadangukeun. Para mitra anu mulia, kocapkeun harita beak poe jebul minggu. Tutup minggu datang bulan rai poe asa tereh pisan ngarayapna. Waktu teh teu karasa nyererekna perbawa nu betah di alam dunya. Ari nyisariti beuki lila beuki gede awak meni montok kawantuha de piara. Katurug-turug di subuh kudahareun anu aralus. Lod-lod budak teh ngegedean unggal poe teu kanyahuan morontodna. Padahal mah diasuh unggal waktu tapi tetep teu kanyahoan nyaho-nyaho geus bisa leumpang. Pamujali jeung Bu Martini kacida pisan bungahunana ka Nyi Sariti beuki nyaaheun komo ka Bi Imaima nu ngasuh sapopoena jeung deui asa ka anak sorangan bungahna ka bina-bina geus teu kudu dicatur deui. Gancang ngacarita para wargi 7 taun geus kaliwat. Nyi Sariti geus gede malah mah geus asup ka sakola dasar ti sakola calakan. Di sakolana kasup murid anu nyongcolang pinter jeung cerdas. Tamat sakola dasar terus ka sakola lanjutan ka SMP. Tamat SMP diteruskeun ka SMA. Nyi Sariti tetep jadi murid pang pinterna. Kusarerea jadi bahan pamujian boh ku guru boh ku kolotna atawa ku babaturanana. Dina hiji poe pamujali jeung Bu Martini teu aya di bumina. Keur nyanyabaan kanu rada jauh. Nu aya di imah teh Bi Imai sorangan harita teh pabeberan. Kira-kira jam 11 leuwih Bi Imai ngajentul we ditepas. Panona molohok ka pakarangan lamun kumalayang. Lamunan kumalayang ka alam nu geus kaliwat bet terus ras kana kajadian nu matak perih kana ati. Tetela teu karasa ngarayapna waktu teh meureun. Aing teh geus kolot sabab anak geus rumaja. Malah mah saur pamujali anak aing teh geus kelas 3 SMA. Duh, tetela teuing geus geuninganan. Meni teu karasa bakatku betah. Waktu teh meni gancang tapi ari kanggana kumaha nya meni teu aya beja teu carita. Ngampleng pisan teu aya pisan laratanana. Kudu kumaha tu aing teh piraku aing kudu kieu salilana mah. Bi Imai nyarita sorangan malah teu karasa cipanon merebei. Lila-lila ngalemereh mapai pipi, celak-celak maruragan kana lahunan. Seredet hateting seredeting serblak, jajantung ngadak-ngadak ratung tutungulan. Bi Imai jadi inget kana kajadian geus kaliwat kabeh kagamar deui. Naremongan ebreh pisan sigan ngahaja ngawawaas ka Bi Imai. Anu matak nyeri kana ati nyatana mangganda pisan. Nucan aya pisan laratanana, teu aya beja teu aya kelemeng-kelemeng na acan. Mun dina teu aya nu datang mah asa ponok pangharepan aing teh. Da ceuk itungan mah aing teh geus leuwih ti 17 taun aya di dieu. Sabab si Nyai geus gede, geus rumaja, malah mah geus tereh tamat sakolana. Duh, Gusti cing atuh geura sumpingkeun kanggana teh.
cara nama kumaha we da Gusti mah nu maha kawasa langkung tingali langkung unina. Bi imai teu weleh inget ka salakina sabab manggana nu jadi bahan harpanana. Anu jadi harpanana da ari kudu terus-terusan cicing di imah pamujali mah lain teu betah lain teu narimakeun kanumikanya. Tapi bi imai ge boga cita-cita boga tujuan jeung boga kahayang. Tapi di dandanget harita mah teu bisa majar kumaha ngan ukur bisa sasambat. Nyamat-nyamat salakina nu can kanyahwa nasibna teuing paeh teuing hirup da eueuh beja-bejana acan lebeng teu aya laratanan. Keur kitu kurunyung aya nu datang horeng nyisariti nu harita kakaramulang ti sakola. Pipina katara beureum tanda cape tapi katempona seger. Kesa ngucur tina tarang jeung beuheung. Sup nyisariti asup ka tepas hareup barang serog ka Bi Imai. Nyeh imut gek diuk dina korsi tara-tara tisasari da biasana mah mun balik ti sakola teh sok terus we ka dapur. Bibi, kunaon ngalamun wae teu aya batul ulin Bibi teh? Ulah ngalamun wae Bibi beli tereh kolot, cek Nyi Sariti mimiti nyarita. Atuh meni nyeredet hate Bi Imai asa reuwas ditanya kitu ku Nyi Sariti. Da puguh ti tadina diupat bae dina hatena. Nen Bibi mah teu ngalamun nanging bade nyarios oge. Henteu puguh dari sorangan mah moal hade palang siang disebat nu gelo. Nu matak cicing we Bibi mah ari nen naha geuning enjing keneh mulih teh. Apan biasa nama sok siang mulih teh nen? Bi Imai malik nanya. Bibi abdi teh bade tareh ujian Bibi mah lima pageto ngawitana teh. Ari ayeuna kaloresan nu dugi ka jam 11 diajar teh. Malima dinten enjing dipasian peres sadinten. Mulai bingah abdi teh Bibi da tareh ujian nu hartosna mah sakola teh tareh tamat Bibi. Bibi apa sang ibu kemarahan abdi geuning meniti iseunya. Pan biasana mah sok lalinghi di dieu. Ari ayeuna ngan Bibi wungkul. Anu mawi nuju angkat tuang rama sareng tuang ibu teh gelis. Rupina mah mulihna rada sonten da saurna mah bade kanu tebi. Nanging Bibi mah teu terang buka bade ka mana ka manana mah. Jawab Bi Imai paroman ngahaja pura-pura berag. Da ari hatena mah kacida ngarasa sedihna. Komo ari Nyi Sariti nanyakeun indung bapana mah sedengkeun indungna teh pan manehna aya hareupeunana. Oh kitu Bi paingan atunya. Hayu urang ka dapur Bi ah. Abdi mah tos aya salapar hayang neda. Nyi Sariti terus nangtung koloyong ka kamarna. Teulila geus kaluar deui terus muru ka dapur. Dituturkeun ku Bi Imai sanggeus aya di dapur Bi Imai nyadiakeun dahareun keur Nyi Sariti. Malah sakalian buanana daharna babarengan. Sok urang sareng tuangna Bi. Abdi mah keueung ari sorangan mah jeung deui asa kirang ponyo Bi. Cek Nyi Sariti bari ngamimitian dahar. Bi Imai teu nolak gek diuk dina korsi nu hiji deui. Mangga nen keun ku Bibi urang rencananya ngarah nen tuang naraos. Daleres atuh upami tuang nyelira masok acaman cemen. Paling ge ukur saparapat piring. Temal Bi Imai kituna teh barigap kana piring. Berak duanana dalahar ponyo naker. Tapi pikeun Bi Imai mah ngan lahirna wungkul nu jiga bungah teh. Ari mungguh dina hate mah kacida ngarasa sedihna. Lantaran jeung anak teh deukeut tapi jauh dari nu kahalang. Ari nu ngahalangan mah lain tembok tapi lain bilik. Lain anggang ah. Para mitra. Jauh tempatna ieu mah jauh batinna sabab Nyi Sariti mah teu nganggap indung ka Bi Imai. Da kitu diwarah tila lembut pikeun Nyi Sariti teu jadi perkara. Da canyaho kalalakona sedengkeun pikeun Bi Imai beuki lila beuki karasa sedihna. Komo ari nempo anakna nu geus rumaja jalug jugmah hate Bi Imai teu weleh ngarasa melar. Mah tuang teh sabaraha nu kagok Bi. Sok sing bebas atuh mah kawasan sareng anu kos kakara wae. Apan tos biasa jeung abdinya. Kunaon Bibi teh nya teu damang tapi kumaha? Nyi Sariti nyelang heula ngareret ka Bi Imai nu katempona jiga nu asa-asa. Daharna kawas nu kurang segut padahal mah Bi Imai teh asa ponyo daharna. Tapi perbawa hate teu merenah. Kudu aya nu robah, aya pangaruh kana lalakalakuan anu harita kanyahuan pisan ku Nyi Sariti. Puguh Bi Imai rada ngarenyag. Ah, henteu naon-naon, Nen, Bibi mah biasa we, maha we sing raos. Ulah kaganggu ku Bibi. Da Bibi mah tadi teh parantos neda. Ayeuna mah neda deui, peda hoyong geus nyarengan Nen. Ngarah Nen aya rencang sok lajengkeun ulah kaganggu ku Bibi nya. Walon Bi Imai bangun reuwas sabab kalakuanana katohian. Ah, si Bibi mah do benten atuh Bibi jiga nu asa-asa tuang teh. Ngan sakitu jawaban ti Nyi Sariti. Terus dahar deui da memang lapar manehna teh.
atuh geus kitu mah jeuk teu aya nu nyarita. Diimai usaha sateka pola ngarah daharna siga nu segut. Ngarah Nyi Sariti teu kaganggu, malah mah sanguna ge ditamahan deui. Nempo kitu Nyi Sariti bungahun atuh beuki ponyo we daharna teh. Aneh para mitra poe eta mah. Bet hayang deukeut bae jeung Diimai teh kawas nu geus terus rasa. Batin indung teu bisa dipisahkeun jeung nu jadi anak. Ngan bae Nyi Sariti can bisa neguh kana kaayaan anak kitu. Manehna teu bisa ngira-ngira kana hartina eta perasaan. Sanggeus beres dalahar duanana terus parindah diukna ka hareup. Diimai jeung Nyi Sariti kawas nu embung pajauh. Hayang padeukeut daek perbegawa batin Diimai nu keur manteng kana jadi anak. Najan aya hareupeun oge tetep asa jauh. Bibir Diimai teu bisa nyebut anaking. Atawa kecap sejen nunetelakeun yen ngaku anak ka Nyi Sariti basana biasa bae nurutkeun kabiasaan sapopoe. Nen, bibi mah moal tiasa lami ngarencangan ngobrol teh nya. Jalanan seueur padamelan di dapur itu piring kalalotor di dapur ayang-ayangan. Permios we pung bibi bade ka dapur heula nya. Cek Diimai bari nangtung. Tapi ku Nyi Sariti dihalangan malah mah pigeulang Diimai dipuntangan. Kawas nu betah keneh paduduaan. Kehung abdi calikeun lah di dia atuh abdi mah keueung ari sorangan teh. Nu urang ngobrol sareng abdi nya. Kenapa di dapur mah dangke geuda moal burung beres, ku abdi dibantuan. Nya mah ngatu neh nanging ulah lami teuing nya, bilih tuang ibu ka bujang sumping. Bilih nyeuseulan ka bibi sing hawatos ka bibi. Temal Diimai bari gek biu. Hatena karasa ting sareblak. Karasana matak perih kana ati. Da cacakan mun teu sieun ku janji mah. Diimai teh aya niat rek nyaritakeun lalakon nu sabenerna, mumpung Bu Martini jeung pamujali areuweuh. Tapi sieun ku janji bisi mandawa kana diri nu akhirna bakal leuwih goreng balukarna. Ari Nyi Sariti bet kawas nu bingung siga nu eueuh piomongeun. Geus diuk deui Diimai teh jempe-jempe panon molohok ka pakarangan. Pipikiran kumalayang kana anggang ngahuleng siga nu jararauh paningan. Atuh Diimai jadi teu puguh rasa, teu puguh manehna teh harita teh tagiwur. Rusras inget kan geus kajadian. Kedah kumaha atuh bibi teh nen, naha kedah kieu bae di dieu? Diimai nanya deui kapaksa ngawani-wani maneh. Da teu puguh jempe bae mah. Bibi, calik we heula ke abdi gaduh picarioseun aya nu perkawis nu bade dicaroskeun, manawi bibi meninga. Jawab Nyi Sariti bari ngareret sakeudeung geus kitu melong deui kaluar. Ari Diimai menirewasun jajantung naratuk deui siga nu tutunggulan. Leuh aya naon nen asara ruas teuing bibi mah duh. Palang siang bibi teh aya kalepatan pedah kamari ngalicin teu beres. Hapunten we nen pun bibi teh kamari rada teu raraos. Diimai beuki reuwaseun tapi ari nyaritana mah kamalah ka mana bae. Nu teu kapikir dina uteukna kalah los-los kana perkara urusan dapur jeung papakean. Padahal nu hayang dicaritakeun mah lain hal eta. Ih, sanes kitu bi mah urusan abdi, moya patula patalina sareng sakola. Cing nyambi abdi teh gaduh cita-cita yang neraskeun sakola, mun lulus ujian abdi wari daftar ka sakola nu langsung naon teh langkung luhur. Tah ku jalaran kitu ayeuna abdi bade naros ka bibi. Naha kedah ka mana? Kedah naon teh kana naon abdi teh? Kana jurusan naon nu pantesna cing martosan bi? Cek Nyi Sariti bari neuteu. Atuh puguh Diimai meningah huleng. Da manehna mah teu ngartieun boro-boro bisa nuduhkeun nyaho genteu. Kalah ngahuleng Diimai pertanyaan Nyi Sariti teh teu kaharti pisan. Halis Diimai katara ngarindat kulit tarang ngariut. Tetela keur mikir anu antem. Tapi teu aya nu kapikir teu aya kelemeng-kelemeng na acan. Atuh ku Nyi Sariti diteuteup wae kawas nu panasaran. Hayang geura ngadenge jawaban ti Diimai. Tapi para mitra, sakitu geus liat teh kalah ka jarempe bae. Diimai teu ngajawab Nyi Sariti teu nyarita. Atuh jadi sepi di dinyengan ukur ngadu jentul. Lila ti lila pok Nyi Sariti nanya deui lantaran geus teu sabar nungguan. Kumaha bibi kedah ka mana abdi teh? Duh, nen. Pun bibi mah belegung teu terang naon-naon bujeng-bujeng tiasa nuduhkeun anu anom. Teu terang-terang acan kana maksudna teh. Na bade sakola kana naon atuh nen teh hapalai janten naon sareng naon uji cita-citakeun ku nen teh. Diimai kalah malik nanya. Bibi abdi teh mah janten dokter bibi. Jawab Nyi Sariti. Sigana teh tenang naker tapi pikeun Diimai lain deui meutak reuwasna. Malah harita manehna ngarenyag terus melong semu kaget.
Nisariti kalah ka Imut si Danu ngarasa lucu nempopolah Bi Imai. Nang kalah ka Lolok Bi teu percanten ka abdi. Ih, sanes teu percanten nenging kumaha atuh tiasa ari istri janten dokter. Kumaha sakolana sabaraha taun lamina? Cek Bi Imai nu kaluar tina bibir memang kitu, tapi dina hatena mah para mitra sadaya lain kitu. Para mitra anu mulia, sabenerna mah Bi Imai ngagerentes dina hatena. Gelis anak emak. Nah, atuh meni nalaktak teuing, meni puluk teuing boga kahayang teh. Mama lain teu bungah boga anak anu pinter, tapi mamah melang. Sok sieun cita-cita hidup rintas di jalan. Sabab nu ngabiayaan hidup teh duh, anak ing lain lain kolot pituin. Kanyaahna moal kawas indung pribadi, tapi paralun, tapi ampun mate lain teu percaya ka juragan Nujali sareng Ibu Martini. Tapi ari lain kolot pituin mah tetep sok beda kanyaah, beda deui carana. Beda rupana najan mikanya oge. Nyaan ka anak teh rupa-rupa teu cukup ku dibubrugkeun ku harta bana. Heuh, teu cukup ku dibubrugkeun ku harta bana, teu cukup ku disakolakeun. Tapi aya deui nu leuwih ti kitu. Kitu gerentes hate Bi Imai tapi teu wani kedal. Datang tu bakal goreng akibatna bakal meulit kana diri pribadi. Sedengkeun Nyi Sariti harita teh rada colohok lantaran empo paromana Bi Imai. Nu beda ti sasari kawas-kawas anu muyung, henteu berag jeung henteu gumira, kawas anu keur tunggara pisan. Tapi Nyi Sariti teu geruh pok manehna nyarita. Bibi, lamun ayeuna mah benten deui sareng kapungkur Bibi. Sok sanes istri ge tiasa we janten dokter. Kan teu naon tiasa mah Bibi da mau aing mahalangan atuh asal uteuk urang mah kedah mampu. Ari maksad abdi tumaros ka Bibi teh. Hoyong langkung teteg we antawis cita-cita abdi sareng taksiran sepuh teh. Hoyong saluyu supaya teteg pisan kana hate. Margi kieu pami abdi gaduh cita-cita hoyong janten dokter ari kaayaan awak henteu pantes. Atawa henteu surup apaan mata kagok kitu teh sok sieun beungas di jalan meakeun biaya ti puguh tak kitu maksud abdi mah Bibi. Abdi mah nuhunkeun saran ka Bibi teh kitu. Janten kitu nanging naon margina bet naros ka Bibi atuh saya mah ka tuang rama we sareng tuang ibu nu langkung uninga. Dapun Bibi mah bodoh. Cek Bi Imai padahal hatena mah ngomong lain deui. Malah mah ngabenerkeun kana carita Nyi Sariti. Pantes pisan Nyi Sariti menta piwulang ti Bi Imai da pugu indung napituin. Sami wae Bi, sepuh mah sadayana ge sami. Bibi sareng ibu sareng apa sadayana ge sami, datang tos pangalamanana sami. Tu saja Bi ti kitu apan Bibi teh? Pangasuh abdi ti alit piraku ku abdi teh di aku kolot numawi abdi percanten ka Bibi tak itu margina Bi. Huleng Bi Imai ngahuleng deui carita Nyi Sariti bener makarasa yakin benerna. Malah lila-lila mah berbaye cipanon Bi Imai barijil lantaran asa kagagas. Carita Nyi Sariti teh kalah kana mahan perihna kana ati asa ngahaja nemongkeun lelewa. Ya Nyi Sariti anak pituin ngahaja jiga nu mentari aku kitu karasana ku Bi Imai harita. Padahal ari Nyi Sariti mah teu boga pikiran kitu. Biasa we nganggap pangasuh ka Bi Imai ngan bae bakat ku hadewarahan, ka pangasuh ge ngahargaan nganggap ka kolot nu sajati. Kunaon bet nangis Bi? Nyi Sariti nanya bari olohok beg hate Bi Imai reuwas buru-buru manehna cengkat. Untung geus aya piwajah bae nu pantes geuwat ngajawab kalayan tatag. Sok sanajan bari ngumar cipanon teu bisa katahan. Nen Bibi mah bingah ka bina-bina. Ku nen diangkeun sepuh dihargaan disuhunkeun piwejangna, dipenta karamatna sapaatna, sarta dipercanten ku nen, tah hal ieu teh kalintang matak bingahna. Kanggo pun Bibi mah margi hiji pangasuh parantos dianggap sepuh. Atu komo ka sepuh napitui, nen bakal langkung ku mati sareng sumujud. Nuhun nen da laras kitu pisan. Ka sepuh mah ulah nyaluntang, ulah ngalawan margi najan bodo balelo oge. Ari sepuh mah tetep we kedah dihormat. Aya paripaos burung palung bodo gelo oge. Atawa najana kawas tunggul kaduruk. Tetep we kedah didama-dama da eta teh sepuh neng. Bagja temen neng upami hiji murang kali ngahormati lewat ka sepuhna. Munjung ka indung muja ka bapa. Eta hiji kembang kabagjaan sabab indung teh tunggul rahayu ai bapa teh tangkalna daraja. Sedengkeun nen mah ka pangasuh parantos sakitu hormatna manah komo upami ka Ibu Rama.
Nuhun nen kedah kitu leres pisan eta teh. Mugi-mugi cita-cita nen sing tinekanan sing laksana sapanaja ku bibi didoakeun sok senos bibi bodo balelo. Tapi dari ninga nen pinter madu bingah bibi teh. Numawi teu kiat nahan cipanon tina awahing ku bingah. Bi imay nyusutan cipanon sedih sabab anakna. Najan ayah hareupeun ge tetep jauh. Teu bisa mangku ngarabu teu bisa mikanyaah kalayan laluasa. Ngan ukur dina ati beurang peuting neledak ka nu maha kawasa sangkan anakna pinanggih bagja. Mun rek sare ukur disamat mun beurang ukur diupat. Lamun jauh ukur aya dina ciptaan ari deukeut ukur neuteup. Najan hate ku mejot hayang ngarontok ge ngan habati olohok da tetep henteu werat. Kahalangan ku ucap janji tiwas tiwak tiwasa wakca balaka kapaksa nalangsa. Nuhun bibi sadayana piwujang ti bibi katampi pisan. Teka saurannya pada didamel jimat ku abdi teh bibi. Kangunya angan jalan hirup abdi minangka obor nama supados teu ngatog teuing upami kapoekan hate. Atuh perkawis cita-cita abdi ari bibi teh tiasa masihan na piwujang mah. Na teu sawios-wios ku pidua ge da parantos kalintang cekapna mugi-mugi sadayana lancar. Abdi sing lancar diajar, ibu sareng apa sing lancar usaha. Sakali deh hatur nuhun bibi. Cek Nyi Sariti kituna teh bari ngemeng ku Cipanon. Bet kagagas ngadenge caritaan Bi Imay teh. Karasana nyerep kana ati sumarambah kana baya. Ngegantung dina jajantung kawas nu embung pajauh. Sawangsuna nen pun bibi ari kitu mah binga. Nan sakitu jawaban Bi Imay ti korok karasa asa nyelek ku piceurikeun. Ceuri kedalna bungah sakakeueung hate asa kaubaran. Harita bet asa tepung jeung anak sabab bisa ngobrol kalayan panjang lebar. Turta teu kaganggu ku sejen da puguh pamujali jeung Bu Martini keur areuweuh. Jep teu aya nu nyarita duanana jiga nu beak picaritaeun. Padahal mah dina hate masing-masing meninga gulung piomongeun. Tapi teu aya nu kedal di luar kaayaan beuki panas. Panun poe geus lingsir ngulon akhirna ret Bi Imay kaluar. Tetela geus tereh bulit. Bi Imay inget kana tugasna yen manehna teh kudu digawe. Loba keneh pagawean kudu dilaksanakeun keur nyadiakeun dununganan. Nen ayeuna parantos lami ngobrol teh pun bibi bade ka dapur heula. Bade masak kanggo nyadiakeun tuang ibu bilih kabujeng sumping. Jung Bi Imay nangtung leos ka dapur. Teu nunggu jawaban bisi dihalangan deui. Ku Nyi Sariti bisi pagaweanna teu kacabak. Atuh jung Nyi Sariti ge nangtung akhirna mamilu ka dapur. Terus digawe babarengan Nyi Sariti teu kumaki najan ku Ibu Ramana diogo-oge. Manehna mah teu ogoan tetep we sakumaha biasana. Bi Imay cape ku pagawean sok mantuan. Bi Imay ripuh tarangan tep. Asal manehna keur salse kajaba mun keur ripuh ku pangajaran sakola. Kacaturkeun para mitra sadaya harita teh geus liwat magrib. Pamujali jeung Bu Martini geus sarumping malah mah geus bebersih. Geus taruang sarta geus senang-senang duanana caralik di tengah imah. Bari bari mayunana lalawuh kayaning. Kueh baseuh jeung bubuahan anu saleger. Ari Nyi Sariti harita teh ngajentul bae di kamarna nyang hareupan buku pelajaran. Padahal poe isukna pere ngan bae. Pagetona rek ujian sedeng Bi Imay masih kena digawe di dapur meresan parabot nu kalotor. Kaayaan di luar geus poek ngan ukur kacaangan ku lampu listrik. Harita teh para mitra sadaya anu aya di pakarangan di pipir imah kadenge sora jangkrik. Di imah tatangga kadenge orok anu ngaromong malah masuk kadenge aya manuk puter di sada. Matak waas jeung matak dedengeun. Utama namah mun disada dina waktu subuh kawas nu ngahaja ngahudangkeun sare. Nurutan hayam jago mere tanggara jeung bewara. Yen harita geus waktuna nyembah ka Yang Agung. Ari Pamujali jeung Bu Martini harita teh ngabaretem wae kawas teu boga piomongeun. Siga nu teu nu hayang laluasa ngareureuhkeun kacape. Urut sapopoe aya di perjalanan, tapi ari lila-lila mah pok Ibu Martini ngamimitian nyarita, tapi lalaunan wae siga ngandung merusia. Ngarah teu kadenge ku Bi Imay atawa Nyi Sariti nu kabeneran rada anggang da bumina lalega. Harita Bu Martini tuluy nyarios. Apa kumaha tadi tak asa bingung abdi manaon maksudna cariosan bahwihara teh?
Coba atuh jelaskeun da tadi teh teu kahartos kawas-kawas nu dinas pisan. Nanging cariosna seueur siloka. Mangkaning abdi mah teu ngahartos kana siloka teh. Ih, ari ibu nabet beuleut teuing kieu geura. Pamujali eureun heula nyaritana. Terus musak-musak kuntung rokok kana asbak geus kitu regot nginum heula salsena keur sigana teh. Caritaan bah wihara teh lamun disunahkeun mah kieu manehna teh geus welasan taun hirup nu ngelis. Geus welasan taun neangan hiji pamuntangan batin. Geusan mihapekeun pikir tapi tetep we teu manggi. Padahal mah geus berkaditu berkadieu sakabeh tarekah geus dijalankeun. Tapi hasilna kabeh kosong ngolongpong. Ari nu jadi sabab musababna manehna ngarumasakeun yen dirina teh geus cuet ka hareup. Buka ge bodas buruk hideung jadi bodas malah loba keneh bodas na lamun dibandingkeun jeung nu hideungna teh sigana lain buukna hideung wisan tapi buuk bodas aya hideungan kitu meureun jadi ceuk kasarna mah geus kolot tereh paeh mun panon poe mah geus wanci tunggang gunung nanti ngasurup we tapi ari kahayang kakara wanci pecat sawen cita-cita jiga budak ngora. Hayang keneh hirup bebarengan jeung awewe, tapi nu jadi dasar lain sapinuhna dikawasa ku hawa nafsu. Ieu mah aya deui alesan seje nu leuwih kaharti kitu. Cek Pamujali. Barigap kana rokok terus nyokok ngenyot hiji. Terus diseungeut ari Bu Martini unggut-unggutan bari kerung kawas anu ngarasa kaget jeung bingung. Asa aneh nempo kalakuan Bah Wihara kaget ngadenge katerangan ti Pamujali tapi akhirna pok nempas. Jadi kitu kahartos atuh ayeuna mah jadi eusina siloka nu tadi teh Bah Wihara teh palagi gaduh deui bojo kitu sanes bapa. Oh, kitu. Balona ponok serbung niupkeun hasup rokok. Royal atuh ari nu disaurkeun ku apa? Naon maksana eta teh? Naon alesanna naon dianggap kiat ku apa teh? Cing, sakantenan terangkeun. Da abdi mah rumaos bodo kirang apa kana kaayaan Bah Wihara teh? Kieu ari Bah Wihara teh hirupna teh nunggelis, teu sanak teu kadang. Teu boga pamajikan hartina hirupna teh sorangan wae. Sagar lupa kaperluan cukup kumeuli atawa ngulikeun. Eta kabeh ku urang bakal bisa kasawang kumaha ripuhna hirup sorangan. Mana komo lamun geus kolot rek sanung ngurus ka manehna. Napan kudu aya nu bisa dipercaya. Hiji-hijina jalan kudu boga pamajikan. Tapi nepi kadanget ieu can aya wae nu daekeun, eueuh awewe nu daek jadi pamajikan Bah Wihara. Kidun teh geus welasan taun malah apa ge nyaho. Timiti wawuh jeung manehna basa ngamimitian nyieun gedong teh. Tah, kulantaran kitu lamun manehna boga niat hayang kawin teh geus bisa dipastikeun. Kawinna lain kajurung ku nafsu tapi aya deui alasan nu leuwih kuat nya di antarana bae geus disebut bieu. Atuh sajabati kitu Bah Wihara teh ngarasa lebar ku harta banda anu sakitu lobana mun manehna maot tere ka saha turuna warisan. Apan can aya nu bakal nampa da teu boga anak. Dulur-dulur nages areuweuh inung bapana komo nages saya tilar dunya. Kitu kaayaan Bah Wihara teh. Kumaha kaharti ibuna? Cek Pamujali menita tagnaker. Bubuhan geus apal kana kaayaan Bah Wihara lantaran timimiti wabuh basa jua beuli tanah, teu pukah deui terus sosobatan dalit naker. Malah poe tadi Pamujali jeung Bu Martini tas arulin ti imah Bah Wihara ngadon curak-curak dalahar balak kecerakan. Kahartos atuh. Memang pantas mah kitu mah, tapi mata kerana teh apan Bah Wihara teh beunghar. Pantesna teh loba awewe nu kapincut, utamina mah ku harta bandana. Da geuning geus loba conto, najan lalaki geus kolot ge. Ari hartana loba mah teu burung panjang jodona. Tapi nari Bah Wihara bet kitu, naon sababna teh apa? Ah, teu kitu, Bu. Ari urusan rumah tangga mah teu kitu. Urusan jodoh, urusan perkawinan teu kabeh dumasar kana harta bandana. Eta mangan pamadegan sawatara jalma we nu ponok pikiranana numbung mikiran ka aya nu sabenerna ngan ukur nurutkeun kanyataan nu katempo wungkul teu daek nalungtik nu leuwih jero padahal aya urusan jodoh mah urusan kawin estu loba sababna lain ngan ukur dumasar kana hartana wungkul memang eta ge aya awewe nu ngan mandang harta wungkul tapi da teu kabe teu kitu sarerea da kahirupan manusia teh rupa-rupa. Buktina Bah Wihara sakitu jelma jegud sagala loba sagala nyampak tapi tetep geus welasan taun can aya nu daekeun. Tah ieu teh hiji conto yen harta banda teh teu sagemblengna jadi sabab anu ayana perkawinan. Tangtu aya sabab sejen
Nu kurang teka tempo nu matak nangtukeun hiji perkara teh ulah ngan ukur katempo na wungkul tapi kudu ditalungtik sabab musababna nu leuwih jero. Kitu ge lamun bener-bener hayang nyaho kana sabab musababna tur matak mangfaatna ka urang. Tapi ngan ukur ngadatangkeun panyerwedan malah teu kudu pipiluun hare-hare we ulah boga pikiran nu teu puguh. Komo ari teu nyaho kana lalakona mah ulah nyanyahoanan ulah sayong ulah soka wawanianan nyebutkeun anu can puguh. Ulah hayang kapuji ulah hayang disebut pangnyahona eta teh goreng matak namahan bang baluha teh. Pamujali jadi los-los kadinya nyaritana bakat ku hayang tandas ngabejaan ka pamajikanana. Yen kawin teh teu sagemlengna gumantung kana hartabana tapi aya deui perkara sejen nu teu bisa katempo ku batur. Utamana mah lamun aya hiji kulawarga nu teu saimbang anu dina umumna sok rame ku omong batur magar kieu magar kitu padahal kabeh ge can puguh da teu nyaho jejutanana nu sagemlengna sabenerna jeung dina janyaho ge teu kudu usil ari teu matak ngarugikeun ka urang mah. Ari Bu Martini meninggal huleng harita asa kapeupeuh mamaras. Da maneh nama tadi geus mikir kadinya teh tapi ayeuna mah sadar tetela caritaan Pamujali teh aya benerna hartabana ulah dituding salah. Hapunten Pak, memang abdi terumbaos lepat nanging ayeuna mah ngartos tetela kasauran bapa teh leres. Dupi salajengna kumaha maksud Bang Yara teh dageuning tadi teh meni dariana keur ngobrol sareng apa nuju nyawalakeun perkawis naon tadi teh. Bu Martini para mitra balik deui kana persoalan tadi. Ari Pamujali ngahuleng harita teh para wargi sadaya lantaran asa berat pikeun nyaritakeunana. Bisi Bu Martini teu panujueun sabab sabenerna mah Pamujali teh keur mikiran hal eta. Kunaon kalah ngahuleng ditaros teh Pak? Bu Martini nanya deui da puguh nu ditanya na mah can ngajawab. Bu, urusan pribadi na bah wihara ieu teh jadi meulit ka urang sabab aya patula patalina jeung kahirupan kulawarga urang. Tapi ibu teu kudu leutik hate sabab bakal aya gunana pikeun urang sarta bakal mawa kabagjaan keur sarerea asal urang wani berkorban. Har, kumari apana naon maksudna nyarios kitu geuning? Cek Bu Martini bangun kaget lantaran can ngarti kana maksud salakina. Kieu Bu maksud bapa teh samemehna ge bah wihara kungsi ngobrol jeung apa? Sarta geus wak cabalaka ngedalkeun niatna ka apa kalain satria malah nyarina teh saminggu ka tukang ngaliwat ngaliwat nyarita ka apa basa apa ngayakeun paparikasaan barang anu rek dijual. Tah tadi teh basa jeung ibu ka ditu minangka mah ngasakeun babadanya nu teu heula. Urusan naon atuh Pak sarareuwas teuing na kumaha tuh maksudna bawihara teh naon hubunganana jeung barang dagangan? Bu Martini jiga teu sabar hayang geura nyaho kana jujutanana. Is, ulah tarik teuing atuh bisi kadengeun ku si Nyai, kieu geura yeu. Bah wihara teh boga niat rek ngalamar anak urang basana teh lebar ku harta banda. Da moal kasaha deui turuna tangtu ka pamajikanana. Dah kulantaran kitu apa teh bingung? Teuing kudu kumaha ngajawabna? Cek Pamujali bari melong. Puguh kadengena ku Bu Martini lir ibarat sor gelap saleser ngajeleger para mitra katorekan sakedapan mangahuleng miraga meneng panon molohok teu ngiceup-ngiceup kawas nu kasima bae sedang Pamujali ngarahuh narik napas panjang karasa asa capek ngedalkeun eta kecap da puguh seungah ti tatadi kene ngan bae najan kumaha bae oge tetep kudu ditepikeun ka Bu Martini lantaran moa bisa digugulung ku sorangan. Waktosna, para mitra.